Mak, ya kesan emak kula meuli di jalan, martabak nok, aduh, bani pengertian di calon mantu. Mak, seneng putingnya dibawa ulin heulanya ku kula, hobay. Dibebas. Anak bikang ngamilu naik kana ninja diburi. Tak. Kan ai motor ninja nonging. Ninja bikang nangis nangkel diburi. Nah, digas ren. Itulah atraksi sunyoto. Nah, susunya nol na tombol. Jangan subrek, jangan subrek. Buka sep, kelompok, subrek. Itu berbangkrut. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahil wahidil qahhar, al-azizil ghaffar. Wa sholli ala nuril anwar wa sirril asrar wa tiryaqil aghyar wa miftahi babil yasar. Sayyidina wa maulana Muhammadinil Mukhtar wa alihil athhar wa ashabihil ahyar adada ni'amillahi wa ifdhalihi. Ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluhu la nabiyya ba'dah. Qala Allah ta'ala fi kitabihil karim, a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Falladzina amanu bihi wa 'azzaruhu wa nasaruhu wattaba'un nural ladzi unzila ma'ahu ulaika humul muflihun. Wa qala an-nabiy sallallahu alaihi wasallam, man ahya sunnati inda fasadi ummati falahu mislu ajri syahidin. Wa qala Syekh Tajuddin As-Subki, wa syukrul mun'imi wajibun bisyar'i. Allahumma hidayatan lis-shalat. Pengatur waktu, penata acara, Tegusun kuning dihormat, wabil khusus kersana guru urang sadayana, pimpinan pondok pesantren Uswatun Hasanah beserta keluarga besar anu kusim kuring dihormat, kunaon ieu lesan wae. Mudah-mudahan doakeun kersana pun lanjut guru urang sadayana, pimpinan pondok pesantren Uswatun Hasanah sigi barokahkeun ku Allah Subhanahu wa taala. Bil khusus para panitia penyelenggara peringatan Maulid Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, keluarga besar masyarakat kampung Gunung Cangri anu hempak marbayaksa dibarengan izin jeung ridona Allah bari teu lepas tina sabab tina wasilah proses anu dilewati ku para panitia hayang terlaksanana ieu acara moal kalaksanakeun hiji acara kahayang lamun teu ngalewatan heula prosesna naon aya perjuangan jeung pengorbanan.
perjuangan anak panitia nyiaran alamat si Asep Mubarok ulah dulu na YouTube baik ulah dulu aslina gening poek gening puas ya puas belum aing gening puas alhamdulillah lewat wasilah dari sana ke dulur karodi alhamdulillah dan pakai ieu tah baju bodas saya beungeut kaset pengusaha muda di Bogor tapi cinta ka ulama sabab boga dasar pesantren. Jadi lamun geus jadi santri jadi naon ge pantes santri mah. Jadi pengusaha hebat, jadi mubalik jurusanana, ngurus pesantren bagianana. Jadi tukang sayuran jadi dari kobong sok belah, sok ngabadogang sayur nu kiai di kobong. Jadi tukang lauk pantes santri mah. Atuh ulah kiai dibedahkeun bae. Da baheulana beunang di kobongna jurusan sero. Pantes wae santri mah. Eueuh kagengsi jadi santri mah. Mantak nu sagala rupa pantes santri. Ngojek jadi santri mah teu gengsi. Tapi lamun sarjana kuliah dengan duit gawe teu bisa pek ngojek gengsi. Bener teu? Santri mah pantas bae. Hidup santri. Geus mantap video ge hirup. Ieu kunaon sih kieu wae ieu teh teu ge. Kadang hilang ieu teh kabelna kurang ieu bangunan teh ya. Supaya nyaman tambah volume setik deka ka operator sound system volume tambahan di kula serak ya. Bisa bulan ya mulut mabok kardusan. Doakan sini berkahkan ya para santri alumni santri sadayana termasuk anak-anak kurang agar masa santren sehingga rasil ilmu anu manfaat. Aya perjuangan nyiaran tanggal hayang muludan di dieu beunang alhamdulillah sukses aja di padat kula sabenerna capek keun bae teu nanyakeun ge malam tadi di Cisolong Serang terus bisa istirahat sampai jam 3 subuh kahudangkeun ku barudak beres salat sare deui jam 8 geus digubrak-gubrak ka ku ieu jelema ieu teh milu ngendong di ditu. Jadi kula di Serang Bu sabulan mulut di Serang kontrak di Serang tiap mulut pasti di Banten full kabeh ku Banten mantak Jawa Barat sok sariri ya Sebu Barok mah muludan ngabelaan Banten bae lain ngabelaan Banten aing mah ngabelaan nu daftar ti heula sabab Banten sok paling heula na daftarna ieu halus mantak ulama eta nu dibelaan yang sapenting tilok nerima 2 tempat sapenting hiji teu bisa cara batur mah sapenting 2 panggung 3 panggung kula teu bisa sapenting hiji sabab isukna panggung hiji geus sakitu jadi sapenting 2 nu penting eta nu 2 5 panggungeun eusikna ari ngarti mah panitiana ya kada sapenting hiji mah cocok kula silaturahmi ngan teu gegerebegan ceramah bebas nepi ka jam baraha bae naon sabab nu ngaranna muludan rajaban lain hajat pribadi hajat masyarakat bebanna berat yang panitia ulah wa kamu balik teu datang dina telatna can datang riut hulu panitia sieun gebugan ku jamaah ayo urang mah jamaah yang tanpa beres bae teu nyaho kana kacape panitia kitu jeung cepet kana fitnah aya hajat masyarakat teh sabab masyarakat kabagi 2 aya nu pro aya nu kontra ka panitia nu pro ngupahan ka panitia sabar bae ieu mah ujian nu kontra lain nu puas mah hidup tak aing teu percaya saya teh jadi panitia teh geus mah galak keulunan deui tuh mere-mere pisan ih aya nu kitu di dieu jelema
siap mitnah aya oh awahnya awah nu ngaku tina perjuangan dibarengan ku pengorbanan aya kipas teu hijina di dieu atuh aya kuno diburi di dieu atuh pasang mengelola koki yang terkuat kok ceramah balik gini sebel deh jadi yuk tancepkan kipas hijina sabar di arep-arep antat hati ulah dideketin dinya nu penting aya angin bae henteu ngelekep teuing gitu jeung puterkeun supaya kabagean sararea teu paneng mah dilanjang aing lain ningali kidiji karunya geus make jas make pampers das kulikan tina perjuangan disusul ke pengorbanan naon pengorbananana harta tenaga pikiran jelas harta dikorbankan aya tenda aya panggung sound system ieu lain nu panitia lain nu batur kok dipasang di dieu pan dibayar make harta bener teh cenah muter atau itu mah cicing nah babetkeun ka ditu terus cerak terus biasa cekelam dia 3 jam mereka di dia itu harta dikorbankan tenaga dikorbankan masyarakat para panitia para santri milu babantu ngabebenah ieu tempat supaya nyaman anu hadir tenaga dikorban untuk ibu-ibu nu bat-bat ngejo di kamari karasa ieu opor nangeunna berarti ngorbankan tanah pikiran dikorbankan pikiran sin terjadi iya acara lamun terjadi mana teuing ribut tadi dia korban pikiran cieun corona ngadadak bijil deui atuh ban gara-gara seeta setahun ke belakang para kiai nganggur teuing eta corona ngaberot-berot ka sasar nu saha ulah nu dagang ulah nu bisnis ulah tah ku si corona tapi kiai ge ulah tahlilan nu pae hantepkeun bae cenah hudang deui sorangan goblok corona ngeripukeun sarerea ngomong kos nuhun TV cukup di rumah saja nyana mah ngomong ngeunah duitna loba hayangnya teh kudu masak tinggal nelpon restoran kejo asak dikirim ka imahna di rumah saja modalnya gede ari urang di lemur di rumah saja rek nyatu naon besok keprok bola kagok kayak ngomong itu mencawerang keprok urang mah di lemur di rumah saja rek nyatu naon lamun teu ikhtiar pan aya bansos sapoe GBA jeung teu nepi kabeh dari di dieu lain di itu di Amerika calari itu ya Allah ya Rabbana urang mah kudu tapi diikuti ku masyarakat nurut cari cing ke mana-mana termasuk aing jadi korban nganggur aing di imah setahun eta panitia muludan kajaban gak batalkeun kabeh teu bawa nu ngaji disabaran bari ikhtiar dikabul nangis reda alhamdulillah udah sing cepet normal kembali pulih ekonomi usaha urang amin ya Allah ya Rabbal bari ngikuti pan protokol kesehatan di Indonesia teh talaraap makanya cepat ayeuna peringkat kedua yang mampu menghilangkan corona alhamdulillah pada ya ikhtiarna naon da kula ge boga babaturan di petugas Covid petugas gugus depan unggal poe nge-SMS-an wae gaji di mana ceramah ayeuna malimping awasnya tetap protokol kesehatan dijaga gaji ikhtiar mah tetap kudu supaya leungit di corona naon 3M naon mencuci tangan geus dia nyatu
Bukan rumah leungeun. Terus jaga jarak haji, ya iyalah. Ulama ceramah jaga jarak. Kan pernah ceramah nonton ini. Atau udah berapa meter ya. Tilu masker saya pakai di jalan mah. Ceramah mah kagok yang memakai masker. Khusus ya menangin pamajikan. Bager pamajikan aja. Pernah kakak ulang beli masker di toko. Neng nu bikin. Begitu dipakai adem genang. Nah tuh kutangnya digunting sabelah. Dia masker. Mau dipakai etai yang gerak balik-balik. Beda pengaruh pada masker. Gerak apa pakai balik gerak nyian masing-masing di imah. Utang pamajikan nu 3 bulan ke dicuci. Pakai modal langsung. Lebih-lebih di corona eta virus. Itu ikhtiar, wajib ikhtiar hasil jeung teu pasrahkeun ka Gusti Allah. Jadi ieu ge ikhtiar. Ku ngagungkeun maulid ku silaturahmi ku pangajian dina pilih berang ieu niat ngagungkeun Kangjeng Nabi salah satu ikhtiar Allah ngangkat ieu balahi ngaleungitkeun ieu wabah kabeh nu hadir termasuk para panitia disalamatkeun ku Allah fid dunya wal akhirah. Amin ya Allah ya Rabbal alamin. Mudah-mudahan segala rupa pengorbanan para panitia baik harta, tenaga, pikiran sing jadi tabungan amal soleh. Bahkan kali itu nasi jadi eupan naon tina sedekah urang, segala rupa hajat, pamaksudan, cita-cita urang sing dikabul ku Allah. Oh, aya lurah kadu pandak hadir ka dieu jeung ibu dewan itu aya. Lurah Habib ka si Habib mungkin kuru wae saya teh. Kuruna teh kahareup beuteung teh. Nah inilah sok neng ka neng ya dulur kula geus hampir 12 tahun kula wawuhan kekenalan alhamdulillah keur kawin lagi aing ceramah hari di mana atuh lalu penting bae sama sok budewan calik dinya neng alhamdulillah kula gara kagetna naon neuleuh kahirupan manehanana jadi lurah tiap anu paeh maena wae nu magali kubur ieu mah lurah tukang magali kubur beres salat isya leungit manehna peuting-peuting keur ngalalumbang lurah ngalalumbang meunang gerep siji bagikeun ka tetanggana kitu bae saya ih sero lubang. Alhamdulillah kesederhanaannya kula salut alhamdulillah bahkan balik muludan manggul sorangannya berkat gitu bisa tubang tahu 3 tubang tahu gitu alhamdulillah 10 kali naik deui ayeuna umur saeuna ampun sing soleh amin berproses manehna eta proses menuju soleh baheulana salah lah alhamdulillah ayeuna jadi kepala dosa kepala desa kayak anggota dewan kiranya pertemuan di Jakarta batur naik mobil pribadi naik bus umum kieu anggota dewan si neng pertemuan di Jakarta batur makan mobil pribadi bukan mah kieu neng Aisyah teu boga mobil sieun ditanyakeun di akhirat akan bus we kana bus sore kali kumpul gajina dikumpulkeun ieu geus manehna mah ampun sing saroleh amin termasuk palurah di sing saroleh amin ya Allah ya Rabbal kayak jadi pohon tapi kamana tadi teh tah eta kitu itu tadi naon anu geus disodakohkeun urang sing jadi eupan naon segala rupa pamaksudan cita-cita sing dikabul ku Allah naon hubunganana nabi nu ngabejaan kumaha saur Kangjeng Nabi man arada ayyaqdiya hajatahu falyuqaddim hadiyataha sing sajelema nu hayang dihasilkeun maksud falyuqaddim hadiyataha maka kudu ti heula ngaluarkeun sedekahna sedekah teh eupan supaya ngahasilkeun pamaksud
Bahkan saud Nabi, istanzilur rizki bis sadaqah, ay nuzulur rizki bis sadaqah. Turunkan rizki Allah kunaon ku sedekah eupanan. Maka pengorbanan jamaah di DKB sing jadi eupan sabada yang mudah urang dia khususnya para panitia nu hadir rizkina, ekonomina, usahana sing leuwih dibarokahkeun ku Allah jang bekal ibadah ka Allah subhanahu wa ta'ala. Khusus para alimin ulama, para kiai, para asatid, guru-guru orang sadaya nu sami nampahan di haflah mubarakah. Uga simkuring dihormat. Mudah-mudahan doakeun para ulama, para kiai, para asatid sing diparanjangkeun umurna, sing ditambah-tambah sehat walafiat, tambah-tambah barokah ilmuna, tambah-tambah beri rezekina, tambah-tambah istrina. Teguduriwa antara ya dan tidak, ya amin tidak ngejedok itu ini bicara ngapre kamin jadi kunaon kagok lele tina a itu kan amin ya lagi setuju ibu-ibu setuju pasti itu kudu susah kedua anu terakhir ulah waka daripada kula turun ceramah dicekek ini penting para ulama, para kiai panjang umur, sehat walafiat, barokah ilmuna, barokah rizkina, turunan-turunan sing saleh solehah, sing mampu teruskan perjuangan amin ya Allah ya Rabbal alamin. Aparatur pemerintah setempat baik sipil TNI Polri sampai kusimkuring dihormat, mudah-mudahan menjadikan pemimpin anu saleh anu amanah. Hadirin hadirat rahimakumullah, hadani Allah wa iyyakum ajmain. Berarti baik orang sami-sami manjatkan puji syukur kehadirat Allah Subhanahu wa taala. Shalawat wa salam kaul jenengan begitu tetap salalawas adi luwisurkeun ka junjunan urang sadayana habibana wa nabiyyana al-karim Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kepada duriyah-duriyahna, kepada keluargana, kepada sahabatna, kepada tabi'in, atba'ut tabi'in, kepada ulama-ulama sholihin, katut kepada pengikutna khusus urang nu hati di tempat. Mudah-mudahan urang sadayana masing kengen syafaatul uzmana Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Di dia aya baligo, aya banner punten banner baligo nu ngajeblak di dieu dengan sakadar hiasan dinding panggung lain. Da teu make banner ge jadi. Tapi konon panitia nyetak banner baligo dipasang kena panggung secara tidak langsung panitia geus nyieun jasa ka si Asep Mubarok. Jasa naon? Asep Mubarok teu kudu tatanya masalah tema jeung alamat, tuh geus dicetak wae baligona, baca bae ku sia. Cek panitia gitu, makana kula nganuhunkeun ka panitia geus nyieun ieu tema. Jadi kula teh kudu tatanya deui. Ngan beunang kula kudu ngabayar jasa. Ngabayar jasa panitia, hayang diajar jadi jelema bener. Bagaimana orang yang baik? Orang yang baik adalah orang yang pandai berbuat jasa kepada orang lain, bukan orang yang pintar memakan jasa orang lain. Bener teh? Sing bisa nyieun jasa ka batur ulah pinter ngadaharan jasa batur. Ieu Aisyah cocok bae. Tah urang baca supaya panitia bungaheun. Cek panitia teu mubadir aya nyetak baligo ternyata dihargai. Kan bungah panitia. Urang baca aya dijelaskeun rek teh kumaha nu penting baca. Di dia yang kalimat peringatan dari besar Islam PHBI Maulid Nabi Muhammad SAW, menanamkan akhlak Rasulullah SAW, membangun generasi Islami kehalangan korsi, musola Al-Ikhlas, kampung Gunung Cangri Barat, RT 020 O021, Desa Cijakan, Kecamatan Bojong, Pandeglang, Banten. Awas deh, banget kalau jubur aja. Kori Kiai Haji Hafid Hawasi, Kori Nasional. Mau balik? Hai. Pandai dibaca mah bunga heuh panitia. Teu mubadir aya nyetak baligo, ternyata dibaca. Di dia ayat kalimat unik, non unik, kalimat peringatan.
ya peringatan memilu baik Rajaban miluan ya teman peringatan Isra Mi'raj Muharram miluan peringatan tahun baru Islam Muludan miluan peringatan Maulid Nabi kalimat peringatan mimilu baik di acara tabligh Islam berarti kalimat peringatan punya makna spesial. Nah, artinya peringatan asep ayat tilu hiji makna peringatan ayah nu diingat-ingat dua makna peringatan ayah nu diingetan tilu makna peringatan ayah nu boga ingetan beda-beda ya artinya hiji makna peringatan ayah nu diingat-ingat saha nu diingat-ingat Kangjeng Nabi Muhammad. Nah Nabi kudu diingat-ingat supaya tambah keimanan kan cinta orang ka Kangjeng Nabi Muhammad. Nah Nabi kudu diingat-ingat supaya orang mampu nyontok karena akhlak muliana Kangjeng Nabi Muhammad. Nah Nabi kudu diingat-ingat supaya Nabi ingat ka urang ke yaumil mahsyar urang menang syafaatna. Amin. Ya Allah ya Rabbal alamin. Buka dua mana peringatan naon asep aya nu diingetan saha nu diingetan urang nu hadir. Nah urang mah kudu diingetan sabab urang mah rumasa sok jadi jalma pohoan jujur bener teh memeh corona di desa kaya muludan aya kiai nggak bahas naon poho gitu ulah kebel-kebel ngahulang pohoan simple langsung makanya tahun ayeuna muludan deui sabab nu tahun kamari poho pan lumayan boga dalil boleh bisa ya jelema nyelap di dia anti muludan ngaharam-haramkeun muludan nanya di jalan kak kamarana ngabring muludan beuki keneh muludan beuki naon dalilna pohoan kita jawaban singkat padat ngeletuk enak ya iyalah yang jelema nu kitu mah tong loba ngadu dalil ka bobosu terus cek urang mah teu beuki bae anda senang muludan syukur gak senang diem betul kurangnya nu beuki muludan tilok ngahina kan teu beuki ngan nu teu beuki sok ngaledekan we kan beuki sok deuleu na YouTube aya ceramah-ceramah ngaharam-haramkeun muludan itu beuki mah cicing bae bener ulah mungkin tulah mancing-mancing urang nu beuki muludan boga dalil bener teu ya Allah aya nu kitu ulah di Banten di Cikampek Karawang ya aya kemarin kaji muludan oh jadi itu nak kaji panggil nah eta ente nah digitukeun ngomong jadi nya muludan oh jadi itu nak kaji Aisyah irah itu maksudna naon kaji Aisyah maksudna naon tadi nya muludan oh jadi itu nah kaji aing nanya siana irah hati itu panggil jeung sasa di ditu mawa naon sia di ditu irah sia rek ka ditu deui ka jelema mungkin lieur gitu Kang Haji maksudna naon? Aisyah maksudna naon tadi? Nya cek ulah muludan eueuh ti dituna. Ayeuna aing nanya sia irah hati ditu. Pangijeng sadi ditu, mawa naon sia ti ditu irah hareka ditu deui. Kok Kang Haji jadi kitu? Bagaimana sia kitu? Atuh lu menung nih kitu-kitu, nya ulah kitu. Tah kitu. Makanya ulang dia ulah ini menik gitu pusing itu bagaimana cicing baik hargai saja perbedaan betul silakan beda pendapat tapi kalau mampu saling menghargai yang kita kedepankan ukhuwah Islamiyah supaya Islam tetap kuat amin ya Allah ya Rabbal terus nu katilu naon makna peringatan aya nu boga ingetan saha para panitia nu ngayakeun di acara tandana para panitia masih keneh boga ingetan inget karena jasa-jasa perjuangan Kangjeng Nabi Muhammad hakikat Allah menurunkan Islam ke kampung urang tapi syariatna wasilahna aya perjuangan hebat salah seorang manusia pilihan Allah yang paling sempurna yaitu perjuangan Nabi Muhammad puluhan kali perang Rasulullah selalu memimpin paling depan gak sedikit dahinya bercucuran darah giginya rontok kena sabetan tombak musuh sabab lamun perang Rasul diharap baik jangan kita perang supaya Islam nyebar nyampe ke seluruh pelosok dunia dan sampailah ke kampung kita alhamdulillah
atau wajar setahun sekali diperingati diagungkan kelahiran anak sabab no diperingati kurang hiji-hijina jalma anu kacida gede jasakna ka urang keur diajar urang teh keur diajar nyieun balas jasa balas budi maka nasa beunyeun sasieun saperak dua perak tanaga nu dikaluarkeun harta nu dikaluarkeun sing jadi saksi di payunan Rasulullah bukti urang cinta ka Kangjeng maka kunaon Nabi diinget-inget supaya tambah iman cinta ka Nabi jujur lamun teu cinta moal ngayakeun pikiran panitia moal ya gara-gara cinta ka Nabi jujur lamun teu cinta ka Nabi bapak ibu cek nafsu mending di iman lain ka dieu gara-gara cinta ka Nabi dari papanasan dari kehujanan cek peribasana dari kelempang jauh dari hareudang-hareudangan di dieu gara-gara naon cinta ka Nabi nah iya buktina si dibalas cinta orang ke Nabi karena sesuatu yang indah yang kita rasakan dalam hidup ini apabila kita cinta seseorang yang kita cintai membalas cinta kita. I love you bukan hanya sekedar I love you tapi kudu aya tanggapan you love me hasilna iya milu hayang memilu jeung Nabi ge hayang buktikan cintamu karena cinta bukan sekedar janji tapi cinta perlu bukti sapoe aing ngapalkeun eta saya cinta apa itu cinta what is the meaning of love eta sami wae ngapalkeun makna cinta tilu hiji cek anak muda cinta adalah cerita indah namun tiada arti indah terus ketika datang malam minggu apel ngobrol berdua di Buri Ima di kebon di Kemerong-rengi ada bente entok di kotok di embek balatak teka ambe eta bau tai indah saja eta pengalaman lurah api beta baheula indah saja itu cinta meskipun dikelilingi berbagai macam tai rasa indah eta nu disebut cinta butai atuh saya mikir penting entok ieu eta nu kadua cinta komentar orang tua tanya mak naon cinta dijawab ku mak urang cinta adalah sesuatu yang indah yang diawali kisah kasih dan diakhiri kusah kose nu katilu cinta komentar santri tanya santri hei santri naon cinta dijawab ku santri cinta adalah syai'un la yura wa la yumassu walakin yuhassu cinta adalah perkara yang tidak bisa dilihat cinta adalah perkara yang tidak bisa diraba tapi cinta hanya bisa dirasakan getarannya di dalam dada itulah cinta ini milu cara ngapa berarti bluetoothnya aktif ini ayah getaran jelema nu ngaku cinta ke Allah ketika ayat Allah dibaca ngageter hatena wajilat qulubuhum jelema nu ngaku cinta ke Rasulullah ketika ngaran di Rasul disebut ngageter hate bibirna moal cicing pasti refleks ngajawab sallallahu alaihi wasallam kunaon Nabi kudu diinget-inget supaya tambah kuat cinta urang ka Kangjeng lamun dasar teu cinta moal ka dieu bener jujur mameh ini perang heula dina hate pancek ulama ahli sufi ulama ahli tasawuf setiap saat detik menit dina hate jelema dina jiwa jelema aya dua pemimpin anu ribut terus setiap saat hiji anu disebutkeun raisuddin pemimpin agama nu kadua anu disebut raisun nafsi pemimpin nafsu agama dikendalikan ku iman jeung rasa cinta sementara nafsu dikendalikan ku setan ribut tiap saat dina hate ulang memeh indit ka dia ribut lah ieu nafsu jeung cinta cek nafsu rek mana cinta ngajawab mundan nafsu halangan ulah ayeuna FTV sinetron SCTV siang masalah cinta rame seru kumaha cek cinta sinetron TV isukan aya deui tapi cek muludan tahun hareup cantang tuh umur pula nyampe mengpeng aya umur kene tetep pula rek indit muludan hebat eta cinta nafsu halangan deui panas
jalan panas. Cinta ngajawab, sorry, aya payun. Nafsu ngahalangan deui, lapar, mending cicing di imah tinggal ka dapur. Cinta ngajawab, keun bae lapar oge, sabab aing ngadenge panitia ngejo. Nafsu ngahalangan deui, ulah buludan tunduh, mending molor di imah. Cinta ngajawab, keun bae tunduh oge, bari buludan, bari molor. Sabab kiai sering ngajelaskeun, sarena jelema ngaji tetap menang ganjaran. Mantap dalil eta dipapake bae ku si eta. Si eta mah tiap ngaji molor bae. Keun bae ulah diganggu, bisa nu sare ulah diganggu keun bae. Berarti eta jelema niatna dua ka dieu. Hiji niat tolak ilmu, nu kadua niat ngapalkeun sare. Di imah mah hese apalna, di pagajian mah cepet. Asal neuleuh tembok. Karena tiang dan tembok itu merayu tonggong supaya tonggong nempel. Sabalamun tonggong nempel karena tiang, karena kayu, karena tembok, disitulah indahnya mengatur strategi ngilepkeun hulu. Beres menilep hulu, tasrif kapal ke dirinya. Dah daro yudah diru, dah dirah molor jadi kebayang tapi bisa nulis sare ulah diganggu kebayang. Bahkan kula meresep dalam kula ceramah kabeh nu hadir sarare. Berarti kula balik ke kanyawan. Lo penting panitia ulah sare eta nu penting. Bahaya panitia sare pernah terjadi trauma aing trauma. Satu aing ceramah 2 jam panitia molor aing balik lengoh tuh babawaan. Awas ya ulah sare awas. Susah nyiaran berkat yang dimana nu enggak ulah sare di dia cici. Ya Allah ya Rabbana. Bu cinta orang sing dibales, amin. Ya Allah ya Rabbal. Jujur cinta orang eta nu ngabuktikeun urang hadir ka dieu. Aja napan sok anu ngahalangan sebagian kecil umat Islam da bidah kikian teh atuh eueuh tina bid'ah. Bahkan menyebutkan dolalah, sesat lah, haram. Aya na YouTube eta ceramah sa orang Jawa, orang Jakarta eta. Bawa muludan jelema nu hadir muludan eta ahli neraka kabeh. Astagfirullah. Eta mah geus keterlaluan. Ulah kitu-kitu teuing jeung urang bener teu? Beda urang teh geus agama, kan beda-beda pendapat atuh. Masing-masing boga hujah. Makanya orang muatan iman akidah ieu na ya dibuat seeutik. Ulah nepi ka kabawa bisa kabar-kabar. Nah, ayo kalau baju nyuri setan milu bijak memakai pakaian Islam ngaku Islam asup ke lemur-lemur umat Islam tapi hati-hati jeroanan rampok-rampok iman. Sok sanajan maranehana ngaku ahli sunnah wal jamaah tapi diteliti jeroanan ahli salah wal gagabah. Ulah kajebak ayeuna. Loba nu ngaruksak akidah ahli sunnah wal jamaah. Makana sing istiqomah urang amin. Ya Allah ya Rabbal alamin. Atau jangan akidah papa ieu di mana aya perayaan mabuk Pak. Perayaan dan peringatan 2 kalimat berbeda. Setiap perayaan dalamnya ada peringatan, tapi tidak setiap peringatan belum tentu pakai perayaan. Ari ieu naon? Ieu mah kategorina perayaan. Ngan jero aya perayaan, aya peringatan, aya nu diinget-inget. Beda dibungkus ku perayaan, dirayakan, disiarkan, dibesarkan. Nu teu aya diaya-ayakeun. Tadi na tenda panggung diayakeun. Da bubar ge mulu dan dibongkalan deui. Beres. Apa di zaman Nabi geus aya model kieu doang kieu can aya. Perayaan make panggung tenda sound system can aya di zaman Nabi. Atuh pikir bae Nabi rek nyewa tenda ka mana harita can aya. Ari peringatan geus aya peringatan mah. Emang beda jeung perayaan atuh beda. Mun peringatan mungkul mah Pak punten kiai beres salat isya ngimaman ngajak ka jamaah hei jamaah baturan kula di masjid 10 menit ulah kabarali aya non kiai kula rek macakeun tarikh kelahiran Nabi niat memperingati maulid Nabi beres tutup doa bubar masing-masing jadi nilai peringatan teu kudu ribu mamoal tenda ka jero masjid ka heureun-heureun sedengkeun macakeun tarikh Nabi maulid Nabi perjuangan Nabi geus aya di dituna henteu bid'ah. Nabi mah tiap Senin ngariung nyaritakeun pengalamanana nyaritakeun kelahiranana itu peringatan ngan beda teu dirayakeun
Jadi perayaan nama can aya mulai ayeuna iraha. Sejarah seetik yang santri selama hidup Rasulullah SAW sampai wafat Rasul tahun 633 Masehi can pernah aya perayaan muludan besar-besaran doang kieu. Wafat Rasul naik Abu Bakar Siddiq jadi khalifah kahiji. Abu Bakar Siddiq jadi khalifah 2 tahun 3 bulan 10 hari. Wafat di tahun 13 Hijriah can aya perayaan muludan besar-besaran. Naik Umar bin Khattab jadi khalifah kedua. Umar bin Khattab 10 tahun jadi khalifah. Wafat di tahun 27 Hijriah. Can aya perayaan muludan besar-besaran. Kabur wafat Umar bin Khattab sebab terjadi tragedi ketika sholat di Masjid Madinah. Umar bin Khattab datanglah penyelundup kafir Palestina asup ke masjid membawa pesok, ditusuk Umar bin Khattab ke sholat, wafat. Naik Utsman bin Affan jadi khalifah 12 tahun jadi khalifah. Can aya perayaan muludan besar-besaran. Tensi politik semakin memanas, perbedaan merajalela di mana-mana. Akhirnya pada tahun 35 Hijriah terjadilah pemberontakan gembong Yahudi Yaman yang dipimpin ku Abdullah bin Sabah, membunuh Utsman bin Affan dengan tragis. Dipotong kedua kaki, kedua tangan, terus dipencit Utsman bin Affan. Naik Ali bin Abi Thalib karramallahu wajhah 5 tahun jadi khalifah. Can aya perayaan muludan. Sayyidina Ali wafat dibunuh ke kaum Khawarij. Naik Sayyidina Hasan jadi khalifah 1 tahun jadi khalifah. Can aya perayaan muludan. Kabur wafat Sayyidina Hasan diracun ku lawan-lawan politikna. Nu jelas sabada wafat Imam Nu'man bin Sabit Imam Hanafi 150 Hijriah, wafat Imam Malik 179 Hijriah, wafat Imam Syafi'i 204 Hijriah, wafat Imam Ahmad bin Hanbal 241 Hijriah. Can aya perayaan muludan besar-besaran. Iraha ayana perayaan Maulid tepatna sabada perang salib kahiji. Namun perang salib teh tentara Inggris mararake kongkorong salib datang ke Palestina ngabantaian umat Islam ngerebut Baitul Muqaddas. Sebanyak 70.000 umat Islam dibantai di Palestina. Anu harirup umat Islam kalalabur dan sieun dibantai. Nuka Yaman, nuka Mesir, nuka Turki, nuka Persia, Iran, nuka Irak, nuka Damsyik, baheula Damsyik ayeuna Syria nyalametkeun diri. 1 tahun, 2 tahun, 3 tahun lemah daya kebangkitan. Ningali Islam lemah cicing daya kebangkitan, muncullah ulama di Irak, di kota Kufah. Kufah itu kota kecil di Irak utara. Aya ulama dirinya pikiranana cerdas. Saha ngaranna? Al Imam Sirri As-Sitti, muridna Imam Ahmad bin Hanbal. Dengan pikiran brilian cek Imam Sirri, deui cara ngebangkitkeun jihad Islam kudu dikumpulkan Islam di hiji tempat, dibacakan maulid Nabi, dibacakan sejarah perjuangan Nabi supaya kabakar semangat jihad umat Islam. Tujuanana hayang ngarebut Baitul Muqaddas. Asalna tujuan perayaan muludan eta hiji tujuanana hayang ngarebut Baitul Muqaddas. Dimimiti acara eta teh. Ngan Imam Sirri bingung. Lamun ribuan Islam datang, di mana nyuguhanana? Mulai Imam Sirri mikirkan biaya. Sabab berita susah, nyiaran biaya susah. Da biayana can kawin jeung Mang Dana. Jadi biaya teh pamajikan Mang Dana. Mang Dana teh salakina. Kumaha ieu mengkol mah tuh. Jujur dah cuma dunia tinjau ti materi bener tak temen apa kurang butuh doa duit tak itu ngajebak bikang mah gampang tadi imam tadi pengajian nasirana tengah duit tadi ayo leungeun kieu mah doa ayo duit mah kieu kurang butuh oh kudu latihan dulu. Doa butuh duit ya iyalah temun HP Syekh Mubarak jelema butuh materi makanan liar jauh-jauh di Cikampek ka dieu. Oh daripada cicing di imah liat sirah mikiran loba ulang-ulang hutang terke tangi jeung aing mitnah ka aing loba hutang nyaho ti mana aing loba hutang
mobilnya alhamdulillah 4 tahun deui hulang mengliar ka dieu sugan dia mah menang doa astagfirullahaladzim kunung teulik eta jelema Tuncai bubar muludan, ibu bapak balik marawa ilmu, kula balik mawa amal. Astagfirullah. Amplop. Kamu napek si Asep, ad-dunya bid-duit. Wa ma bid-duit sakit. Ad-dunya bid-duit gesit. Ad-dunya bil-fulus. Wa ma bil-fulus mampus. Ad-dunya bil-fulus lulus. Awal disebut gratis nama awal bener tak? Termasuk kaheujeun di WC umum di terminal mayar teh. Sabaraha? Tah berarti sepakat ayeuna mah harga modal sadunia 2.000. Ayo neng tanda tangan geus. Diekeun perda tah harga ngising 2.000. Pernah kula di terminal Rangka Sarita teu mayar diundang Gunung Jaga. Haji pelit, astagfirullah itu nah begitu kan. Nongka mayar ji, aku ngomong biasa mayar, aku haji ngalios baik. Tandanya yang Aisyah di dia. Sabaraha? 2.000 ji, tah 5.000 kembalian. Nah, receh ji, aku ini sih deh. Daripada lapor duit aing, mending ka jero deui. 2 menit ngaheujeun. Kalau berarti ngesak 1.000 lumayan. Bayan 1.000, oh receh ji, karena hitungkeun pret nah. 1.000 dihitung. Ya Allah ya Rabbana. Jujur, rumah tangga salah gitu bangga duit Maria dulu. Bener teh? Mau ada yang harga naik, oh bibir pamajikan milu naik. Aya nu kitu aya. Berarti dia mimitin apa bu? Ya Allah ya Rabbana. Bingung Imam Siri akhirnya mikirkan biaya. Imam Siri ngaluarkan fatwa. Kumaha cek Imam Siri sing sajal manu ngamaksud rek macakeun tarikh Maulid Nabi, rela ngorbankeun harta tenaga jeung pikiran untuk Maulid Nabi, maka eta bakal diganti ka Allah. Jalma-jalma nu kitu bakal menang taman-taman surgana Allah. Muridna naros ya Syekh. Kunon jalan muludan menang taman surga. Dijawab Pak Imam Sirri, argumentasinya adalah li'annahu ma qasada dzalikal mawadi illa limahabbatihi sallallahu alaihi wasallam. Tepati-pati umat Islam mengorbankan harta, tenaga, pikiran ngayakeun muludan angin nancep dina hatena umat Islam rasa cinta ka Kangjeng Nabi Muhammad. Kadenge eta fatwa nyampailah ke seorang raja di Irak, yaitu di Irbil. Saha eta raja? Ngaranna Abi Sa'id Kaukabari bin Zainuddin bin Ali bin Baktikin. Diundanglah umat Islam, ribuan umat Islam hadir di Irbil. Eta raja ngayakeun muludan tetanggung sakali gebragan muludan di Irbil. Eta raja mencit ontakna 500 unta. Mencit dombana 5.000 domba. Sabab ribuan Islam datang. Batur mah muludan doang gitu Pak. Kurang muludan baru-baru nyumbang onta-onta lagi eueuh. Boga kotok hiji di samunikeun. Sun kapanggih ku panitia. Panitia na careun. Kadang neuleuh pemuda mawa proposal mentan dana nyiaran dana mulut. Anu ngageblungkeun pantau aya. Anu nitangkan agak tutupkeun pantok tutupkeun cek anakna kunaon sih itu panitia muludan cicing dari lamun nanyakeun mak bejakeun can balik ngebohong monggo anakna jadi satpam hareupeun pantok panitia datang assalamualaikum ceng maya budak leutik jujur teu bisa bohong budak ngajawab cek make can balik. Dia kaget cek emak iraha cek dia berarti emak ayah diburi itu kan kanyaho yang isin ada gitu atau tebuga bae tebuga hartanya tanaga tebuga tanaga atau pikiran sumbangkeun pikiran ge tebuga edan ya Allah ya Rabbana sumbangkeun anu mumpampuh urang supaya jadi saksi di kiamat amin.
Ya Allah ya Rabbal. Maka beres di Irbil Muludan Islam mulai bangkit, nyambung ke Damsyik, di Damsyik ngayakeun muludan, muncullah panglima perang Islam Syekh Nuruddin Zanki, nyampe ke Mesir, 7 peti ngayakeun muludan dengan cara setiap malam membacakan burdah sholawat Nabi, sehingga muncullah ulama-ulama ahli syair, ahli sholawat, ahli tarikh, seperti contoh Syekh Ja'far Al-Barjanji dan karangan nepi ka urang kitab Barjanji baheula mah tiap malam Jumaah dibaca ku urang dari musala reyon pina ruyuk baheula mah dicangan ku lentera rame geus magrib teh ngeunaheun kadenge malam Jumaah bari listrik can aya oge dicangan ku lentera petromak baheula mah kitu barudak lalaki bapak-bapak tawasul maca yasin marhabaan baheula mah dari musolana ge jangkung hanapeun anak ulah beulah aya speaker toa geus gepeng gantung dina tangkal jambu pada we setrum aya make aki terus di 4 aki setrum nu kitu mik nagale nu kieu baheula mah lain speaker salon nu buleud dibungkus ku lawon dibeungkeut ku karet mereka baseun alawon teh berbagai macam dejigong tertampung baheula mah rame bari sederhana eta musalla kadenge ka mana-mana ya Nabi salam alaika aneut imah panggung reot nu kadenge naon Yasin wal Qur'anil Hakim imah belah ditu ngaliwat aya nu kadenge tabarakalladzi biyadihil mulku wa huwa ala kulli syai'in qadir imah belah ditu malam Jumaah kadenge la ilaha illallah la ilaha illallah ayeuna imah pamewah-mewah pagedong-gedong pacang-cang malam Jumaah geus teu kadenge Yasin acan bener geus kurang keberkahan geus teu aeling nu geus imah nu kadenge salat jurig bae ti isuk teh ka isuk teh magrib batur eling malam Jumaah dikir Yasin dibaca ieu mah tipi nu kadenge imah belah itu Indonesian Idol ajar belah itu blang tung malam Jumat ipongan imah belah itu KDI doa kue ayo latihan eta datang wal malaikat rahmat kabur geus leungit ka berkah hasil muludan di imah loba nu zikir deui amin ya Allah ya Rabbal beres deui umat Islam bangkit sanggeusna ngayakeun perayaan muludan di bawah komando panglima perang Islam Salahuddin Al-Ayyubi ribuan pasukan Islam ngabring ke Palestina mampu ngarebut deui Baitul Muqaddas alhamdulillah hasil tina perayaan muludan alhamdulillah eta tah hukum jeung sejarahna mudah-mudahan sing makin kuat amin nya anyar ayana bid'ah tapi kategorina ieu perayaan bid'ahna mahmudah non bid'ah mahmudah kullu ma uhdisa walam yukhallif kitaban aw sunnatan aw ijma'an fahuwa minal bid'atil mahmudah setiap perkara nu eueuh tina-tina tapi henteu bertentangan jeung Quran, henteu bertentangan jeung hadis, henteu bertentangan jeung ijma ulama, eta disebut bid'ah terpuji. Alhamdulillah. Lanjut ke deui. Haus. Bu, bener kacapean ku serak mah ya Allah, digedar terus ulah. Serak teu kuat. Biasana kula 2 jam. Emang teu kuat kula ya. Paling 4 jam lah. Tapi kapingsan aing. Bu, tadi sejarah jeung hukumna mudah-mudahan kuat iman orang amin. Jangan nambahan kekuatan cinta, orang kenali deui siapa si orang yang kita cintai, siapa si orang yang kita peringati adalah Nabi Muhammad, satu-satunya manusia paling sempurna. Setuju? Setuju? Nabi Muhammad jalmi paling
bejakeun Asep mana tanda kasampurnaan Kangjeng Nabi bu kopi kan samemeh Allah nyiptakeun naon-naon nu ti payun ku Allah diciptakeun nur cahaya. Ketika cahaya geus dicipta Allah ngadau ya nur khalaqtuka wa sammaituka bi Muhammad. Hei cahaya kaulah nyiptakeun anjeun jeung kaulah mere ngaran ka anjeun ku ngaran Muhammad. Berarti nu ti payun ku Allah dicipta adalah nur Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Beres nur tercipta, nur Nabi dicipta, tidinya Allah nyiptakeun aras, lauhil mahfuz, kolam dicipta tina nurna Kangjeng Nabi Muhammad. Bahkan ketika nyieun kolam Allah ngadau ka kolam ya kolam uktub he kolam tulis panjeun tulis naon abdi Gusti la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Jadi kalimat tauhid geus ditulis di heula ku kolam dina tauhidna aya Muhammad nabi nangis aya jalmina can digelarkeun ku Allah. Ieu luar biasa na Kangjeng Nabi can digelar dohirna tapi ngaran geus terkenal. Beda jeung urang. Urang mah terkenal saeus lahir, bener? Ceuk anak geus sabaraha? 5. Nu kahiji lalaki sangaranna si Anwar. Deui Anwar kan Januari lahirna. Nu kadua eta masih Oktaviani da Oktober lahirna. Nu katilu masih Novi dan November, nu kaopat nang si Desi dan Desember. Nu kalima eta mah Erot bulan Maret. Berarti Erot bulan Maret lahirna. Aneh-aneh namcing, aneh loba umat Islam resep nempelkeun ngaran Dewa Romawi aneh. Januari nepi ka Desember eta ngaran-ngaran Dewa Romawi nu disembah ku orang Kristen Romawi. Januari teh ngaran Dewa Janus, dewa masa lalu masa depan berwajah dua hitam dan putih. Eta sejarah Romawi dijadikan bulan Masehi hiji Januari. Nu kadua Februari bulan suci Romawi kuno ngaranna bulan suci Februari. Maret dewa perang dewa Mars, April dewi kecantikan Afrodit, Mei dewa musim semi Mei Ametista, Juni dewa perkawinan dewa Juno, Juli jeung Agustus ngaran jelema kaisar Romawi kuno ngaranna Julian jeung Audas, Septa, Okta, Novem, Desem, nama-nama dewa-dewa kehidupan Romawi. Kunaon sok ditempelkeun di anak urang anu ngakuna umat Nabi. Pan teu bisa mere ngaranna atuh ka kiai datang. Kiai meta ngaran anak urang geus lahir lalaki. Ceuk kiai naon ngaran asma Allah Ar-Rahman, Ar-Rahim dimimitian ku Abdul jadi Abdul Rahman, Abdul Rahim, Abdul Basit. Sok mangga ngaran Nabi kiai ngaran malaikat menang aya Ridwan penjaga surga hayang gagah kiai Ajroil menang aduh tukang nyebut nyawa itu sembarangan bae naon teh tatanya meureun ngaran ka anak Ajroil khawatir bisi bapak akhir sakarat geuning cik itu udah bah sabar itu Ajroil datang paeh langsung kaget eta mah dikira malaikat tuanna ngaranna kurang sembarangan aneh jelema ayeuna dibere ngaran bagus tuh bangga geus bagus-bagus ngaranna masyaallah Abdurrahman balik di sakola ngadat eta budak abah salah mere ngaran teu gaul menang kiai goblok ya tes lah Abdurrahman alus teu gaul dah teu gaul kunaon jadi sakola barudak manggilna omen geus diganti bah ayeuna mah naon Remon Abdurrahman jadi Remon adina gemilu diganti Abdul Rojak jadi Jack lanjutna nu bikang di luar Siti Maimunah diganti Mona sekalian monyong sia tuh bangga merengaran Islam aya di pan eta jelema teh ibu-ibu ampun teu tatanya teh kitu keur gede beuteung resep lala jobola Liga Itali AS Roma jeung AC Milan anu menang AS Roma nu ngasupkeun golna jelemana Kasep bodas ngaranna si Totti
Cek eta ibu-ibu hamil pokoknya anak aing lalaki ngaranan Toti. Kaset di ijabah lalaki langsung di ngaranan Toti. Panggil jeung ustad. Cek geus lain budak geus. Di ngaranan turun geus. Sangarana di Itali punya. Sa Toti. Cek ustad. Maksudnya eta Toti naon? Gaul, ustad gaul, Toti. Cek eta orang Itali atuh ustad mantak bangga ce letah Itali jeung letah Sunda beda kumaha letah Sunda sok ngagegetkeun ngaran ka anak mun anakna Dedi ngagerona Ded ka dieu ngaranna Joni John ka dieu ngaranna Toti coba budak sakasep-kasep dintok-dintok manggilna indungna nu salah atau budak jadi ngakuna ngaranna entot keur ulin si entot teh hareupeun imahna lurah liwat kenontot keur ulin ka lurah penting sare jeung saha abah entot imah maksudna si Topi di tengah kan jadi fitnah eta ngaran kitu tengah penting si Toti mewek yang ki si Toti ngudangkeun bapana Pak udang naon sia aing tuluh yang ki ka kamar mandi atuh sia teh nya di kamar mandi na aya emak mana ti heula ka WC bapana ngorejat gendoran panto WC na teh sia bedakeun kamar mah ceuk bapak gerakkeun entot heula tuh kan fitnah deui maksudnya si Toti heula atuh si Toti gegedor kana panto WC tuk mah gerakeun teh ka baoge entot heula entok mana calangap di jero WC goblok bapak sia baueuh kabosan maksudna naon eta indungna kitu sia nu bare ngaranna sia nu haliwuna ulah sembarangan jadi fitnah eta begitu coba tanya ke Kiai kasih nama yang baik guys balik dari Rasulullah can digelar ke dunia namanya sudah terkenal ini sempurnanya Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam bahkan Nabi Adam tawasul diterima tobat Nabi Adam gara-gara tawasul nyebut-nyebut jenengan kanjeng Nabi Muhammad ya Nabi Adam nyian kahilafan di surga Nabi kan diturunkan ku Allah ke dunia dipisahkan jeung Siti Hawa diturunkan di Jeddah Nabi Adam diturunkan di But baheula But ayeuna India sujud Nabi Adam nabu lahur batu bari ceurik Nabi Adam tobat ka Allah sujud teureun ceurik bibirna teureun maca doa istighfar Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin terus dibaca ku Nabi Adam salila sabaraha tahun sujudna Nabi Adam bari ceurik 100 tahun sujudna Nabi Adam urang boro-boro sujud 100 tahun umur mah nepi urang umur urang mah dibawa ku imam sameneun ke sujud geus cangkel hulu kadang-kadang imam diharap sujud kena urang mah diburi geus cengkati heula lalu keharap imam sujud kena nyusuli sujud deui pada tengah bingungkeun malaikat aja gitu cek malaikat aing kumangan lainna ieu jelema di tengah-tengah rakaat sujud 3 kali sahwi ge lain untung malaikat teh keuring mun harus dirocok jumur jelema kitu bisa naon nanti sujud kabetah ya Allah eta Nabi Adam 100 tahun sujud dari nangis Nabi Adam penasaran sujud sakieu kembelna can dijawab keneh ku Allah udang Nabi Adam tina sujud berahi socana bentak begitu neuteuk ningali ka luhur aya kalimat begitu indah bercahaya la ilaha illallah Muhammadur Rasul protes Nabi Adam ya Rabbi sembarangan eta makhluk nu ngaran Muhammad aya di gigireun Gusti kecuali Muhammad makhluk Gusti anu mulia saha eta Muhammad ya Allah Allah ngajawab ya Adam ismun min asma'i auladik Adam ya Muhammad ngaran calon putra turunan anjeun manusia ya Allah ya mulia banget can digelar ka dunia karena geus disiapkeun inilah manusia yang paling aku cintai kata Allah maka Allah minta Nabi Adam ya Adam ud'uni bihaqqihi qad ghafartu lak walaula Muhammad ma khalaqtu Adam minta ka kaula kalawan hakna Muhammad maka ku kaula dihampura anjeun sabab lamun kaula teu nyiptakeun Muhammad maka kaula moal nyiptakeun anjeun
secara tidak langsung. Inilah asal muasal ayat perintah tawassul. Allah nengitah tawassul Nabi Adam anu panggeulana tawassul can digelarkeun ka dunya tapi ngaranna geus terkenal. Inilah sempurnanya Nabi Muhammad. Mana dia asep kesempurnaan Nabi ketika dilahirkan. Kumaha gitu luar biasa. Sahabat naros ka Rasulullah, akhbirna an nafsika ya Rasulullah, tolong ceritakan kepada kami tentang kelahiranmu ya Rasulullah. Rasul senyum, hei sahabat, kaulah nguping ti umi kaulah, umi Aminah. Kumaha cek umi Aminah ya Rasulullah? Cek umi Aminah ki ra'at ummi hina waladat bi ka'annahu nuran adha'at kusurur rum wasyam. Umi kaulah ningali ketika kaulah lahir malam Senin 12 Rabiul Awal Mekah terpoe ngadadak caang, bahkan cahaya kaula sampai tembus ke negara Romawi sampai ke negara Syam. Kabeh jelema nu di Mekah gegerewekan kalaluar tina sare naon digorowokeunana kiamat jadi panon poe can waktuna bijil geus bijil disangka panon poe bijil ngadadak budak lalaki umur 10 tahun lupatan mapai cahaya ti mana bijil na eta di papai ti imah Siti Aminah aya naon di jero imah Siti Aminah dibuka pantol di tengah imah aya orok keur diuk bari wajahna nenggak kaluhur bibirna ngucapkeun kalimat Allahu akbar kabira walhamdulillahi katsira wa subhanallahi bukratan wa asila. Keur muji ka Allah. Di mana eta cahaya bijil? Cek budak lalaki 10 tahun kasyamsi tajri fi wajhihi, bagaikan matahari yang sedang berjalan-jalan di wajahnya Nabi Muhammad. Nuju orok Rasulullah kita. Sahabat naros Gusti, eta budak lalaki 10 tahun teh saha? Diwalan ke Rasulullah, eta budak lalaki 10 tahun anu ningali kaula keur orok ayeuna jadi sahabat kaula. Saha Gusti? Sayyidina Abi Hurairah radhiyallahu anhu. Jadi ketika Rasul lahir, Abi Hurairah usiana tos 10 tahun. Maka ungkapan Abi Hurairah diabadikan ku Syekh Ja'far Al-Barjanji. Maka ayat tukilan wa muhayyal kasyamsi min kamudiun asfarat anhu lailatun gharra, bagaikan matahari yang membelah gelapnya Mekah ketika Mekah gelap menjadi terang benderang. Anta syamsun, kau bagaikan matahari, kau bagaikan rembulan. Salah eta ungkapan sabab kesaksian ku Sayyidina Abi Hurairah. Rasul ketika lahir bagaikan matahari terbit ngadadak. Aya deui anu kitu kalahiran. Manggihan deui doang nu kitu. Nu lahir kadadak caang salalemun aya deui moal. Moal manggih deui. Cikampek Karawang tibalik tetangga kula Ceijah ngalahirkeun tengah peutingkeun cang listrik pas paru. Kabalik eta mah minan nur ila dulumat eta mah. Tina caang jadi poe. Ya bahulu orok geus nongtot rek bijil. Bidan nanggus kolot eta bidan senior. Salaki Ceijah gigireun bidan ngabantuan. Begitu parum listrik atuh bidan rumpun pada poe. Neangan dulu orok. Ngarampak kagigir teuing. Gok salah nyakeh. Yang bidan kaget salaki Ceijah ngagoa. Ya gara-gara parum listrik bulu orok jadi ngaletikan. Atuh salah kecil ijah gogoakan bu bidan nih geli ya malain hulu orok lain naon atuh ceng itu mah hulu kobra. Hei lain nyengir mikir cocok lu boga pikang Palawan beda kentak kasih Nopi kasih Susi si Ida Selis bejaan, si Uis bejaan cek si Asyik Mubarok, Bikang Palawan ulah ulin peting-peting teuing sabab bener lo bakal bejakeun orai liar tengah peting sekali macok bareuna kebel kadang-kadang indungna tas nusok ngabebaskeun anu apel ke anak Bikang. Oh budak ngora pemuda mawa ninja gengsi mawa ninja kajebak sia Susi Nopi dengekeun aya nama harga ninja 50.000 menang rental di babaturanana
numpang gengsi malam minggu nepungan bebene kabogo ninja bari ngajingjing martabak no dakar sapindungna eta begitu datang cek indungna si Bikang aceng jeung saha ka dieu motor ninja mah eta nu sabaraha ceng nu kitu motor 60 juta mah 50.000 dan nyewa kejebak tak indungna mak ya kesan emak ulah meuli di jalan martabak nok aduh bari pengertian di calon mantu mak seneng putingnya di bawah ulin heulanya ku kula bye dibebas anak Bikang ngamilu naik kana ninja diburi tak kan ai motor ninja nonggi ninja Bikang wis nangkel diburi nah digas ren itulah atraksi Sunyoto nah susunya nol na tombol ajur susu siasa susi untung kedijen sosis ajur balik najis anu tadi indungna jojong di imah nikat martabak nung anak Bikangna di sawah keur di nogan namun geus kajian gitu anjur bener indung wirang bapak tetangga kiai salelembur kabagean warirang bau bener teh Parawan kudu eling ieu zaman Gusti kuling bukti ayeuna loba maling sela-sela samping khususna ka kaum istri hirup teh sing hati-hati sabab di zaman kiwari loba maling liang celik model jalma akhir zaman geus poho ka pangeran lamun hayang apa majikan tinggal ngajingjing di jalan dibawa ka panginepan seperti ucing-ucingan kawin karak 5 bulan geus ngai sorok kuntuan namun geus kejadian gitu wirang sarere maka lamun dihiji mah aya nu zina pek teu diusir teu digerebeg maaf opat tuluy suhunan ka kulon kawetan ka kaler ka kidul kabeh kabagian dosa maka ketika Allah mere teguran teu pilih kasih sahabat bisa jadi korban mantak salah kaprah jelema dielingan ku kiai ngalawan masing-masing kiai ngeunah wae eta ngomong masing-masing doang itu butuh baik ku kiai bener padahal aya naon masih nyiaran kiai anu paeh kiai nu disiaran bener tah ngamandian mayit kiai nu ngaboehan nu nyolatan nu ngagotong tolol siya merkosa kiai anu ngagotong RT lurah nu ngagotong kiai nu capean merkosa ka kiai nu ngagali kubur innalillahi wa inna biadab ulang deui nu dikubur aya saya sawangi saya awak igurusnya kubur kiai anu nguruskeun mayit sia saha kiai mah ulah kanaot kalak gering dari pu sarerea sok ayo kiai gering anu pae teu bisa ngamandian masyarakat bingung laku mayit lalap-lalap kakulang leuheun anakna sugih cek anakna daripada bangke abah bau ulun ngamandian ayekeun kana mobil bawa ke mana steam mayit di steam sekalian seuseur huluna giles edan kabeh betul tuh ku kiai dagen sing panjang umurna nonon masing-masing ngeunah eta ngomong
itu bisa masing-masing. Ketika datang teguran maka kebagian satu makan nangka semua kena getahnya. Terus lah pula doraka dia malah ngarugikan batur iya cek sahat ngarugikan batur datang bebencana rugi sarerea nya ceng si anu jina si anu maksiat si anu mabok si anu judi si anu dosa. Tapi ketika Allah beri teguran berupa bencana lain siapa yang cilaka bisa indung bisa bapak bisa adik bisa dulur bisa tetangga kabagian jadi korban. Jangan pernah yang musibah musyawarah. Ayo, jangan pernah tsunami musyawarah. Sugan cek tsunami belok, imah kiai liwat. Tuh bisa. Imah kiai gede sikat leungit. Untung kiai na salamet naik tangkal kalapa. Make kolor tak kiai. Pan sampingna tibeut tiheula ka bawah banjir. Untung kolor bagus. Coba lamun jeung kolor na ka bawah. Lagi buat kamar eta perkutut. Saya dengan kurung lagi. Datang teguran KB kabage. Makanya pernah maaf. Ayah komentar Mang Haji Roma Iraha. Pak Irama. Kita paparitain baheula eta. Lamun tadi kobong, baheula mah hiburan internet YouTube eueuh baheula mah HP ge 13. Menang nanyaan santu yakin ngirim surat baheula mah. Selatkeun buku. Titipkan kalau Isa titip ya buat si Neng. Iya gitu lama paling ayah hiburan dalam masyarakat kampung hajat nanggap layar tancap film asal sholat isya saat santri teu ajengan geus keluarga gini ayeuna teh kolong bedugi kanyahoan asep adieu budak santri ka mana bohong dosa kabur. Anda saya jujur nonton film ama kabe mohon ari si AA anak ajengan sakobong CS di aing si AA karana kudu mimpin satu si AA nu nonton tadi itu aing bingung serba salah jujur bae Algen nonton nama Asep susul siapa yang luncat bari ancan ngerti susul teh naon mungkin aja nggak susul teh titah balali aya yang salah mikir sugan susul teh baturan nonton nak gitu sudah atau nyek luncat siapa nepi ka lokasi hiburan layar tancap anak ajengan ayah nagalengan sawah harurung samping kieu. Oh iya, cekan aja. Jeung samping. Atuh berak wae jeung kulkas. Apa nyaho? Aduh. Laju kumah tadi ama gogorowokan aing kanyahuan di kolong teduh kawan budak santri ngabohong dosa aing ngajawab nonton film aman nanyakeun kula aku nanyakeun asep sia ka mana dijawab kumah atuh jujur aing sieun dosa nonton film atuh laju cek ama asep susul aing luncat buru nyusul minta balik teuing lah urang mah geus nudon bae ka bapak ka ama maksudna mungkin Asep minta nyusul teh jangan ngajaga keamanan AA anak guru oh atuh diuk set dia diuk aing lalajo atuh aing hayang nonton eueuh di hiburan baheula mah layar tancep misbar girimis bubar eta kan film teh jauh ti si bokir dono Nyiblorong Adven Bangun dari Prima Sonetak Nyiroro Kidul Susana tuh nu kitu mah apal wae aing mah teu leungit-leungit eta ya Allah film Oma favorit
asal mulai musik film Oma surah penonton doang jagoan datang asal mulai weta kita begadang terus satu yang bergitar Oma naik kuda ujungnya kayak ngobrol kayak tukang lanjut suara Oma naik kuda datang musik Oma mulai film Oma jing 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 bilang jadi kanyer Rocky dulu kan wah siapanya salah ya nyetel kaset jing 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 Oma datang naik kuda tuntak jing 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 sorana neta aing amit-amit aing disarwakeun jeung kuda yo dengekeun penting aing diserang ceramah di Cisolong nyaritakeun eta sorana eta ibu sora sepu baro niru sora kuda ngeunah kana hate aing di dieu sorana kuda dendam saya eta mah kae tuntak jing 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 Roma ditembak penjahat kena karena sepuluh ketihan diusap ke Roma Irama astagfirullahaladzim sungguh kau terlalu tapi aku yakin setiap perbuatan jahat ada akibatnya insya Allah. Assalamualaikum. Oh mama jeung penjahat ya assalamualaikum wae soleh Oma lumpak deui da sieun ditembak tuntak kudana eureun aya bikangnya berang ditanya ke Oma kau kah itu Rika Mimin oh Mimin ternyata aku salah Mimin. Terima kasih Mimin, maaf sudah mengganggu. Assalamualaikum. Oma didatangan ku jamaah ke Jakarta ke imahna. Assalamualaikum Bang Haji. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Saya Bang Haji, alhamdulillah. Indonesia banyak musibah Bang Haji. Astagfirullahaladzim. Gara-gara siapa Bang Haji? Baik. Baik Ani aku tidak akan melupakanmu Ani meskipun cintaku bercabang sungguh terlalu gara-gara siapa Bang Haji? Baik kita simak syair berikut ini. Ya jagoan Roma Irama cerdas setiap kejadian ngajawabna make syair jadi cara jago nyiptakeun syair dunia mengakui ya Pak kecerdasan nyen syair Roma Irama tina lagu dipakai dakwah kumaha cenah naon sababna loba musibah saha nu ngondang dijawab kumaha Roma Irama itu karena sang manusia sudah lupa kepada Tuhannya. Lo baca lemah guys poho ka Gusti itu karena nafsu serakah manusia yang ingin berkuasa lupa pemimpin sarakah benar zaman sekarang lamun oma ujungnya muriang mengantuk begitu aja kan banyak orang Islam yang tak sembahyang betul tilok tahlilan
ngaharamkeun muludan, ngaharamkeun rajaban, berjamaah oge ngan kurduaan. Lamun geus nginjem duit, udah jadikan jadinya itu. Ka tukang kiredit atawa ka rentenir nginjemna 1 juta ngembalikan 2 juta pajarkeun mah ngomongna nulungan padahal mah nyiksa. Riba haram. Cicing ya rada curiga ieu. Aya beungeut-beungeut Bang Emok gitu. Dan esok pokoknya gula bebas geus nyampe di akhirat beban tanggung jawab kau udah bebas siang nyaho tapi kunaon ku sia teu dibejaan malaikat geus dibejaan kan jelema kana rudeg. Ya Allah tata kumaha musibah loba jelema geus poho ka Gusti ngangkat beas mah 2 karung kadugaeun ngangkat besi 100 kilo kadugaeun tapi loba jelema teu mampu ngangkatkeun leungeun ngan ukur mawa kalimat Allahu Akbar lohor 4 asar 4 maghrib 3 isya 4 subuh 2 loba jelema geus teu karuati. Bener? Loba pemimpin sarakah geus teu mikirkeun rakyatna deui. Mak di luhur banting tulang gitu kieu nepi ka wani singgung itu singgil tajong itu tajong ieu. Akhirnya tawa ka di akhirat di dunya geus ngerem. Bener? Bukan di akhirat, namun ketika baru tobat minta hampura ka rakyat, maaf, Anda nggak bakalan bebas dari mahkamah Allah di yaumil mahsyar. Di dunia bisa nyewa pengacara, ratusan juta miliaran bisa dikeluarkan duit, ponis 7 tahun bisa 1 tahun keluar. Namun sababna ad-dunya bid-duit, wa ma bid-duit sakit, ad-dunya bid-duit kesiet. Maaf, koruptor di Cina benang ditewak digantung nepi ka pae. Koruptor di Indonesia benang ditewak digantung persidanganana nepi ka putus-putus. Koruptor di Arab Saudi benang ditewak dipotong leungeunna, tapi koruptor di Indonesia benang ditewak dipotong masa tahananana. Kuduna 6 tahun jadi 1 tahun bil fulus lulus. Awas, aya pengadilan akhirat teu bisa mau kayak pengacara. In kana khairan fa khairun wa in kana syarran fa syarrun. Lamun aya pepelakan alus di dunia bakal jadi pengacara di hadapan Allah nyalametkeun urang, tapi lamun aya pepelakan goreng hati-hati bakal jadi penuntut umum di hadapan Allah. Mudah-mudahan dulur-dulur kula sing saralamat sing saroleh amin sing amanah amin ya Allah ya Rabbal. Sadih ngondang musibah loba jelema ngahina amalan-amalan ulama-ulama soleh. Anda senang tawasul syukur, nggak senang jangan menghina. Anda senang meludan syukur, nggak senang jangan mengharamkan. Betul? Ayo saling menghargai perbedaan. Sadih cenah ngondang musibah loba jelema resep nyeun masjid tapi mungeusian. Nyeun mah semangat tapi kadang papanasan nyiaran jariah di jalan. Pembegatan mobil makin jentong segala rupa. Lemparkan saja mangatin apaan saat dilempar, mudah-mudahan selamat di perjalanan. Anu tengah lempar mudah-mudahan ya rarungsep aya nu sok menta jariah di jalan aya salah teu salah nu salah mah umat Islam anu sararugi napel kor med eta nu salah. Udah manusugina datang kompak ke jalan panitia bubar tong nyiaran jalan di jalan ngisinkeun aing tibangnya masjid minta jalan di jalan aing lega sawah hektaran jang masjid tuh sawah nu belah ditutup kaler jual 1 hektar teu cukup nu burieun kantor desa sawah intang 2 hektar nu deket kantor kecamatan di situ mah hektar ulah nu batur eta goblok sia nisinkeun sia menta jariah di jalan aing sugih di dieu jelema nu liwat nyorot ka aing sawah lega aing mobil tuh 20 siki di garasi nu lunas karak hiji makin edan bae ta jelema deuh 5 lantai lantai ka 5 WC ngising pakai lift teu kuat ngising di nali makin edan eta jelema
cek panitia itu nanaonan ulah nyiaran jalan di jalan ulah misin lamun teu boga jariah teu boga duit di mana ngabangunan dia masjid ulah mau nanggung coba biaya mantap eta umat Islam atuh nuhun ka ek dibereskeun ku kakak mah geus tolong omong gentong kasisikeun kabel gulungan sabar hade eta biaya masjid ya kurang lebih 800 jutaan deui kuning loba kene teruskan di jalan rumah gentong mesti gorolong kan mana jelema kitu tangkap asupkeun kana gentong gorolongkeun tapi kabinuangeun kan itu ya Allah ya Rabbana bu resep nyian masjid mengeusian menta jariah nyiaran jariah nepi ka papanasan di jalan masjid geus beres eta menta jariah eueuh ka masjid aya nu kitu mana jalan mana Allah jadi tahu mana deui cenah anu nyumaneuna anu ngadatang ke dia musibah loba jelema resep ngadahar barang-barang riba maot teh keburu tobat jadi daging jadi getih hati-hati kullu lahmin nabata minal haram fannaru aulabih setiap daging getih nu diciptak tina kadaharan haram maka di akhirat dieusi ku Allah beuteungna eta jelema ku seueur neraka na Allah. Tina ya peringatan orang hayang cinta Nabi hayang syafaah Nabi hayang tina 124.000 Nabi ngan ukur hiji anu diberi hak ku Allah pikeun yang nulungan umatna saha Kanjeng Nabi Muhammad di poe mahsyar jelema datang ka Nabi Adam minta syafaah cek Nabi Adam hampura kaula teu bisa nyafaatan naon sababna Nabi Adam sabab kaula isin pernah nyieun kasalahan mending datang ka Nabi Nuh ngabring jalma ka Nabi Nuh cek Nabi Nuh kaula teu bisa nyafaatan nah aku naon Nabi Nuh sabab kaula diberi umur panjang ku Allah teu bisa bawa umat Islam loba justru dakwahan ku kaula nu beunangan ukur saeutik bahkan kaula isin ku Allah anak kaula teu ka Islamkeun mending datang Nabi Ibrahim cek Nabi Ibrahim hampura kaula teu bisa mere syafaat nah Nabi Ibrahim kunaon sabab kaula pernah nyieun dosa naon ngabohong bapak kaula nyieunnan patung-patung sesembahan penting-penting ku kaula diajur-ajurkeun eta patung disesakeun hiji isuk-isuk bapak kula nanya sanu ngajurkeun ieu patung kaula ngabohong pak anu ngajurkeun ieu patung tuh patung nu panggedena kaula ngabohong isin ku Allah datangan Nabi Musa ngapring jelema ka Nabi Musa di poe mahsyar cek Nabi Musa aya naon kaula rek minta syafaat cek Nabi Musa hampura kaula teu bisa mere syafaat nah kunaon Nabi Musa anjeun Nabi mulia bener ngan kaula izin ku Allah izin ku naon pernah nyeun dosa naon pernah ngabunuh pernah maehan utusan Firaun ngaranna si Kipti dibunuh ku kaula mending datangan itu Nabi Isa ngapring kabeh jelema ka Nabi Isa cek Nabi Isa aya naon minta syafaah Nabi Isa cek Nabi Isa hampura kaula teu bisa nyafaatan sabab kaula izin ku Allah izin ku naon ku aya kula ka dunya loba jelema salah kaprah sesat nganggap kaula anak Allah izin kaula ku Allah mending datangan itu jalma anu keur sujud jalma anu keur sujud saha eta hiji-hijina jalma mulia cek Nabi Isa suci can pernah nyieun dosa sabab hidupna dijaga diraksa ku Allah saha eta Nabi Musa Nabi Isa Nabi Muhammad nama Allah ngagugah Nabi Muhammad irfa ra'sak Muhammad udah angkatkeun wajah anjeun isya tulungan umat anjeun Rasul nyarios ya Allah ya Rabbi izinan kaula pikeun nulungan umat kaula gugah Rasul ummati ngabring kabeh umat nu iman nu cinta ka Nabi aya di hareupeunana tapi loba nu terpisah saha jelema nu teu iman ka Kanjeng Nabi Muhammad loba jelema teu bisa ngadeuketan ka Nabi ka hijab sabab teu iman teu percaya ka Kanjeng Nabi Muhammad untungna urang umat Islam boga cinta boga iman insyaallah menang syafaatna amin ya Allah ya Rabbal ya Allah ya Rabbal cenah anu ti heula datangna ka payunan Nabi ti golongan umat Islam
sahabat naros Agustus nu ti payun nu ti heula nyangarep ka kaula jelema nu can pernah ningali kaula can pernah ngadenge sora kaula can pernah ningali wajah kaula can pernah amprok jeung kaula tapi maranehanana iman cinta jeung ngagungkeun ka kaula urang nu sok muludan. Maka aya hadis Kanjeng Rasulullah man awwama maulidi kuntu syafi'an lahu yaumal qiyamah. Eta hadisna sahadi Gusti nu bakal mayun salira kenging syafaat di poe mahsyar birrul walidain jelema nu sok ngamulyakeun indung bapa. Diancam ku Nabi awas umatna rajin ibadah tapi di akhirat teu meunang syafaah gara-gara ke di dunyana sering nganyarikeun hate indung bapana teu ridho. Hati-hati neng santri yang kaset bageur ceng kaset geulis neng lamun hayang manfaat ilmu hayang panggih jeung Nabi di akhirat ti ayeuna geura mulyakeun indung bapa ku bahasa jeung tingkah laku. Khawatir ku zamanna loba kolot nyeri hati ku anak ayeuna baheula mah budak kayak kaliwatan indung bapa dodongkoan budak kayak mah ese nu kitu indung jajalaneun diseret dari kanyong sebelum bapa ngagoler di tengah imah di lengkahan siap buat jeung ngalengkah kagok nincak beung bapa namanya anak juri sudah geus nincak beung bapa na molotot ka bapa na bokap teu nyambung sia nya teh jeung lamuru oge datang indungna nyokap datang nini nyokep teraja laki nyakop riweuh bahasa juriga ini loba kolot nyari hati ku anak terutama kalau jadi indung neng bagian kaset gelis ku ayana maulid Nabi indung nu diangkat derajat sancan maulid Nabi awewe hargaan tiap ibu ngajuru orokna awewe di ruang hirup-hirup di paehan tapi Rasul lahir ibu yang diangkat derajatnya Masya Allah makanya pantas nabuludan menurut hadir teh awewe bae sabab kesyukuran ka Nabi lamun teu diangkat ku Nabi geus we moal taun kudu ngubur awewe benar Nabi ngangkat ibu sampai 3 tingkat derajat di atas bapak. Sadar lalaki ulah macem-macem ka pamajikan ku Rasul diangkat 3 tingkat berarti awewe boga jasa teh bisa dibayar ku salaki cincin oke entrak nangke aing kagok tenang ku aing dibelaan tenang atuh sakumaha gagahna salaki sorry nggak mampu melawan ibu hebat kumpulkeun harta salakina sadunya buat mayar jasa pamajikan moal kabayar cici berarti sok-sok ayo ini kagok ini mana jasa ibu teh bisa beda bayar ku salaki maaf jenjang proses menuju kehamilan ibu rutin sabulan sakali sok mijenan darah kotor naon ngaranna bejana lamun kerhet sok aya nyeri awak bener salaki ngarasakeun teh hayang tarima bersih bae setan bener tuh Bu head eta teh ngaranna naon head lamun bahasa nasional naon mens bahasa Sunda naon di dieu kotoran bahasa Jawarana brewok utah getih brewok utah getih botak jadi merana ya Allah ya Rabbana cek ibu-ibu atau Allah teu adil nomen awewe justru adil ketika ibu head ketika ibu men aya ibadah mahdoh anu diliburkeun Allahu Akbar Allahu Akbar lohor adan ibu tibra be kerek 12 nepi ka maghrib cek salakina dosa siap teh salat ibu budak sorry ka mens udah eta puasa berang-berang di kamar cek salakina sia kanyahoan dosa teh puasa sorry ka mens kakak tak percaya dele
Mantap lamun ibu boga salaki teluk puasa teluk sholat buru-buru belikan softtek atau ilalaki di mana masangna wawalkeun kana sumutna kakak tilok sholat cek sasudu barok kudu ngahakan softtek aing ya urut aing hakan kusya Allah ya Rabbah mens nu kadua naon hamil keur nyiram lagi ripu kamu gede 7, 8, 8 bulan doang membawa drum band baik kemana-mana lain yang serikeun Pak bener ripu pamajikan mah bapak gigireun tapi pamajikan sare gede beuteung ripu yang gigir wae asa kemprok pedel nang kuban pamsieun mecret nang karak bercuriga sieun aya nu mendaki gunung tengah malam naik ke puncak gunung mencari kawah candra di muka cicing sia bapak-bapak pagaweanana mendaki ya Allah serba salah gede beuteung hamil ripu ibu-ibu mah mantap hese berat mayarna ka berat naon deui kelebihan ibu-ibu maaf ngalahir nyawa nu ditarohkeun tak pantas penelitian dunia tidak ada lagi manusia yang paling berani di dunia cuma satu siapa ibu-ibu bapak lewat lagi nah buktinya ibu-ibu paling berani menurut penelitian ibu-ibu paling berani di dunia nu kahiji wanita yang harapan payah yang paling berani menghadapi kematian adalah ibu-ibu ibu boga anak 5 berarti bisa 5 kali narohkeun nyawa bener teh sebab setiap melahirkan anak menurut ilmu kebidanan setiap ibu melahirkan seorang anak maka ratusan ribu urat saraf kecil putus maka taruhanna nyawa lalaki ngarasakeun teh main sama di luar wae jalan-jalan nyiatan jinggo dari wili dan laki ini kang pemajikan apa di kamar jeung bidan ngabicilkeun orok cek salaki cek bidan saya salaki nah nya bidan bantuan pamajikan saya geus leuleus tanagana karak aja sabar nyai sabar bulu budak geus nongtot kejeun nyeri jawa tanaga jeung kakak di gigiran ayo semangat smile bara-bara Ismail aing ngerti keluarga tanagana leuleus kak jeung kakak ayo ame tanaga baru ayo 1 2 3 bareng-bareng ayo bangsa laki nanti heula nu ngajun nepi ka bidan kaget ya orok bau naon lancar keneh salaki berat awewe tanggung jawab nah bener teh ngalahirkeun nyawa tarohanana Masya Allah mantap ibu disebut paling berani sabab bukti nu kahiji wani yang harapan payah bukti naon eueuh nu kapok orok nu kahiji karak satahun inuman sekolah teh cenah nyeri tapi dua ibu pemberani berani ngahutang ulah aneh unggal poe loba nu ngabring lagi ulah aneh ibu lempang nalaun sabab tiung lebih kesendal can lunas tempo hanya geus lunas mah tiung rapi menyeng sewa can lunas itu dibenerkan guys benar lunas guys lunas tiung ngalesang berarti lu ibu hebat sakti pemberani luar biasa apa keluar biasa ibu mampu menghidupkan yang mati sakti awalnya bisa ngahirupan lupa nyahurungkeun kompor ulah kamana-mana mikir mana deh ibu-ibu pandangannya sangat tajam mampu menembus pandang kakulat tuwani ngelawan ka pamajikan sabab pamajikan pula sakti tembus pandang di mana bae aya nunda duit kanyawan bae berarti eta awewe ahli mencari uang alias ahli koko robel aduh ya Allah
si paranya umur ibu amin sama perjuangan anak mau bisa dipohongkan kanya indung bapak ke anak sepanjang masa tidak ada batasnya betul nambah dibikin ke indung bapak demi anak tapi kanya anak ke indung sepanjang jalan sepanjang jalan ada batasnya giliran anak rek barang bere ke indung bapak mikir nah kebel sian dulu batei sian gede teuing sepanjang jalan indung bapak ngurus anak 10 tepusing tapi anak ngurus indung hiji bapak hiji lo betul mampu betul mikir siap betul siap itu indung hiji bapak hiji melipar rebut siapa lah ngurusna oke giliran orang siapa Masya Allah tapi indung bapak ngurus anak 10 tepat sia-sia kau mau indung maka dia ceng kerletik gua kan dia bager digulung ku indung ku bapak hebat tak wajar Rasul mal mere syafaat ke umatna sosarajan rajin ibadah tapi mereka rajin ngangerikeun hate indung bapak moal menang syafaat dua nu bakal menang syafaat jelema nu ngamuliakeun indung terakhir sa nu bakal menang syafaat di painan Rasulullah umatna anu biwirna teu eureun ngabaseuhan ku kalimat istighfar jeung maca sholawat ka Kanjeng Nabi Muhammad. Mudah-mudahan emang kaulah geus kacapean tinggi teh memang ku hawa serakir kuat nyesang terus nyedot suara hampura memang kurang stabil doana bae meureunna enak kula rek bulan ka Cikampek kebenaran waktu ayeuna kosong kula malam enak anu ngagagalkeun hiji rek dipake balik encan setor-setor di awal mulut anu di Banten ya Allah aing peuting mangis di aku tanti hilang beas terus alhamdulillah ngan pasti kula teu kabagian sabab balik ka Cikampek pasti geus beak ku santri aing gitu kalau ka ditampungkeun video na WA bah nuhun ieu geus peuting aing sia aing usaha santri meneh kan di Cikampek tiap mobil datang bawa berkat doakan sing berkah sing panjang umur kurang dia sing rehat sing gampang rezeki nanti berenang kula di Banten perjalanan muludan paling tinggal 8 poe deui beres 8 poe bagian wilayah Jawa Barat silih mulud akhir Jumadil awal langsung Brunei Darussalam lamun aya nu ngondang heula incan beres ngomong mun aya nu ngondang nyari eueuh mah sare bae di imah naon aing ka Brunei ngadon sangsara aing eueuh walu sing panjang umurnya sing sehat anak urang nu marasantren sing jadi kebanggaan urang dunia akhirat sing jadi ulama-ulama saleh sing saroleh akhlakna manfaat ilmuna aturan cikula guru kula di pesantren tidak mudah-mudahan sini paparinan sehat walafiat panjang umur turunan nasaroleh solehah sing mampu luruskan perjuangan anak sakitu bae hadanallahu wa iyyakum ajmain wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.